Aya deui konten kieu, Besti. Si Bang Doyok teh kan bobogohan kamu. Eta teh papanggih ku Abah. Oh, si Bang Doyok. Aku bobogohan tah. Abah teh balik deui cari teh bawa si Neng. Aku teh tah, budak cek aing teh urus lain ka. Yo, aya bobogohan ngaromong. Teh. Neng, ieu ka bogoh. Neng, ieu ka bogoh. Ieu. Ka bogoh hareup. Yo, ulah si ulah ambek-ambekan kitu jeung ka bogoh teh. Sing ah. Sia nyieun we masalah geuninganan. Ingkeun keur bobogohan mah ket. Dialungkeun ku aing kalana heula. Yo, keur bobogohan. Heuh, ingkeun sia teh keur bobogohan mah. Keur bobogohan. Heuh, ingkeun sia aing teh keur bobogohan mah diganggu sia. Tah Bang, heueuh ngaganggu wae Bang. Maksudna yang naon sia ngaganggu keur.